Woi, subscribe. Guys, liburan ayeuna rencana kemana gitu? Tuh main mana ngomongin liburan Roy, biasanya molor mana mah. Justru eta orang teh bosan di imah wae molor hayang liburan. Emang mana hayangna ka mana, Roy? Kumaha mun urang renang? Munggah mana sih nu bisa renang wae. Teuing maneh Roy kamari geuning tilelep geuning teu bisa renang. Oke sih, amun mancing kumaha tadak? Naon mancing kamari geuning menang lele koneng kamari. Ya kemana we ulin we atuh meh orang yang cerita meh panjang episode ku subscriber teu ulin mah tuh. Oke sih. Tapi kemana nya? Ya elah mati kan ngalunjak si bocil ye. Tompel geus kedeung main nu kitu emang nih. Ini emang kunaon emang nih? Ieu mah alus permain lagi bikin senam jantung emang nih. Terserah dah. Emang kan ngomong kenaon sih? Serius pisan nih. Iya ngomongkeun OTW ja. OTW ka mana ieu teh? Teu apalnya ieu rek kurang neangan ieu. Kieu kumaha lamun arurang camping? Camping di mana aja? Tuh di kandang domba orang. Nya di gunung lah PA dasar. Si David moal apa lu kari itu mah? Paling apalna sayuran ke pasar. Sangeunah-nanya orang mau ngantarkan bahan nu mau. Tapi baliknya beli sayuran. Sih bener kampret tuh Roy. Cunguk. Nah jadi ngomongin sayuran gitu pokoknya rek OTW. Si Roy mancing-mancing sih. Nya geus atuh kumaha? Jadi moal ieu teh ka gunungna. Kumahanya? Geus asup deui nya geus engke we diomongkeunna di Gardu sekalian persiapan nanya. Gardu di mana euy? Lah nya mane can apalnya can pernah ka Gardu nya engke kurang di Sherlock we. Oke nya geus ayo cabut engke gebetan mane ngamuk geura. Saha? Nya Bu Siti lah geus saha deui. Yo sempak lu. Nya geus ayo. Ayo. Maranex di mana? Tumben ke kantin. Ya biasalah obrolan para lelaki. Cia. Ilih paingan maneh mah sieun ku si Nisa kan? Buset, kumaneh apa sih? Ya apalah, orang geus ningali gambar maneh da. Tah, iyo. Ya, iya nu gara-gara Bu Siti ngamuk. Pantes aja Bu Siti ngamuk gambarna burik gitu. Tuh, halusan kiri keponakan urang gambar lagi. On emang bangke lu tapi nah kita bisa ya dimarah sih. Lah, lain mainnya sorangan nyimpen di atas meja. Emang pikun nih orang dasar. Elah. Terus kumaha? Jadi kan ngumpul di Gardu? Nya jadi, tapi orang rek balik heula euy. Orang rek balik ke Roy. Susah mana ngilu ngumpul kan? Emang mana rek ngajak urang? Ya tuh, suka noin asup angin mana nu ngerokana. Siaran maneh ku aing krokeun make garpu. Ya, pokoknya mah mana kudu ngilu we nya. Siap kabaran we. Oke, jam 4 kumpul di Gardu nu telat memilikan orang kopinya. Alah biasana ge maneh nu telat Roy. Suwe lu kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah tuh main bapak yang mamang balik euy. Justru mama dan papa lagi nungguin kamu. Emang aya naon mah? Jadi gini Tor, mama dan papa mau ngajak kamu liburan ke Pila. Maksudnya ke Pila Mang Rian. Iya Tor, udah Lila nggak menjenguk Mang Rian di sana. Aduh gimana ya, sama anak-anak juga ada acara di sana. Emang kamu mau kemana? Rencananya kita mau camping di gunung. Emang kamu mau camping di gunung mana? Ya belum tahu sih, ini mau diomongin di Gardu sekarang. Terus gimana Pak? Ya udah gini aja, gimana kalau ajak teman-teman kamu ke sana? Ajak kemana Pak? Ya ke Pila dong, masa ke kandang kambing? Si papa bisa aja. Abis kamu nanyanya begitu. Tapi gimana ya? Papa kamu bener Roy, mending kamu ikut aja ke kita. Lagian Pila Mang Rian di gunung kok sekalian kalian camping. Iya sih mah, tapi kita naik apa ke sananya? Gampang, kalau soal itu biar bapak yang ngatur. Kamu ajak teman-teman kamu aja, siapa aja yang mau ikut ditulis. Oke deh kalau gitu Pak. Ya udah, kamu mandi dulu sana. Iya Pak. Tah jadi gitu guys cerita mah. Terus ada orang naik naon kan itu nah? Namanya teh si babe orang ngatur. Kumahanya?
Kalau masalah dahareun, masalah ongkos, masalah naon geus kudu mikiran marane mah tinggal ngalilu.